Sampurasun, simkuring pun Dadang Hermawan Artayuda seja ngabageakeun ka bangsa Sunda bagea mapag warsih anyar Saka Sunda 1858 Saka Sunda Hurip Sunda Sunda cing nyunda dina ucap laku lampah. Mudah-mudahan di tahun anyar di warsi anyar ieu urang-urang seueuh siwi bangsa Sunda aya dina kawilujengan mulus rahayu berkah salamet kacape sagala cita-citana anu sae ditebihkeun tina balai. Dan jangan lupa tetap semangat dan bahagia. Cag rampes rahayu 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 harayu poe Jumaah urang kumpul di Gedung Indonesia Menggugat. Bangsa Sunda boga cara boga ciri sanu bade ngajagana urang salaku seueuh siwi turunan bangsa Sunda. Dikjaya.